أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بمجالسة العلماء العاملين واستماع كلام الحكماء العالمين بذات الله تعالى المسيبين في أقوالهم وأفعالهم فإن الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمة أي علم النبي كما يحيي الأرض الميتة بماء المطر. وفي riwayatin At-Tabrani an Abi Hanifah jalisul kubaro wasairul ulama wa khalatul hukama. Wa fi riwayatin jalisul ulama wa sahibul hukama wa khalatul kubaro. Fa innal ulama salasatu aqsam. Hartosna wallahu alam bihaqiqatil murad. Alaikum dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum kedu nutup kedah netepi aranjeun kabeh. Kedah istiqomah aranjeun kabeh. Kedah ngalaksanakeun aranjeun kabeh bimujalasatil ulama. Kudu loba ruang riung jeung ulama. Komo di akhir zaman ayeuna sing hade di akhir zaman ayeuna kudu loba ruang riung jeung ulama. Sabab saeutik dosa kadang ngumpul jeung ulama ge migawe dosa bagi urang komo jeung lain ulama cacak jeung ulama jadi sok aya migawe dosa tak perlu diperhatikan ku urang kudu ruang riung jeung ulama. Sabab ruang riung jeung ulama nampora raina ge an-nadru ila wajil alim ningali kana raina alim ningali kana raina ulama ibadah nganu kumaha ningali rarai ulama anu ibadah teh hate bari nyantel keresep kakarak jadi ibadah nampona. Sabab teu ari-ari minang nempo ulama minang nempo guru tapi hate teu nyantel cinta teu jadi ibadah malah jadi siksa. Contoh Abu Jahal unga poe pagiling gisik unga poe ningali raraina Kangjeng eta si Abu Jahal tapi dina hate teu aya iman dina hatena teu aya iman. Masya Allah kumaha akhirna ya kusabab dina hati teu aya iman ya cilaka cacak ningali Kangjeng anu ngagaduhan karomah tapi teu dibarengan jeung iman cilaka. Itu sanajan ungal poe pagiling geus tapi urang umat akhir zaman can kantos ninggal Kangjeng tapi dina hati iman ka Kangjeng. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iman dina hati. Insyaallah urang ka aku umatna Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu
likulli holi minal awali muqtahimi. Kangjeng Nabi nu diarep arep pisan syafaatna tina sagala pakewu anu larap ka umatna. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihimi. He Pangeran mugi Gusti ngawuhan rahmat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad nu janten panutan alam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nah, gitu dulu. Jadi kurang kudu daek ruang riung jeung ulama wastimai kalamil hukama jeung kudu ngadengekeun cariosan-cariosanana ulama hikmah. Naon ulama hikmah teh? Ulama anu beramal. Jadi perlu diketahui bahwa kehidupan orang di dunia hiji daek ruang riung jeung ulama, kadua daek ngadangukeun kana kalam-kalamna ulama anu beramal. Nyata ulama ul akhirat, ulama akhirat, ulama akhirat. Nah, sekian, mudah-mudahan aya manfaatna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.